harapan potensi agar dinossum ketiga Gubernung nglakonan Mampirang tareeka diantarana yidekanaluran cair bisa dipakai sahe-haa teruta lakonan Mampirang ketaknya hemat atas jumlahing tareeka tadi seoranglewatan koordinasi jeing Mangmpirang pihak Andaga wewenang kawas Dinar Sumbahh Dinassumber dayi air dan Pangelola Bandungan. Nalika diwawancara setutas kegiatan puncer Milangkala K47 Hari Kesatuan Gerak PKK Hambalan Jawa Barat di Pusdai Bandung, Gubernur Jawa Barat netelakan yang hadapan potensi sesetna cai dina usum halodo dirina oleh ngelakonan koordinasi jengsakumna na pihak anuboga wonang, utamana dina sumber daya air dan pengelola bendungan. halte di lakonan pikennyiin dekenlai cair turta saluran irigasi bisa dipakai sah hde-haa yangtik itu pihak nagi ngalakonan Mang pirang ketak penghematan kita selalu mengordinasikan dengan pihak-pihak uh, uh, terkau khususnya Sda kita raatkan juga dengan Dina awal Usum Halodo Kiwari sawatara lalawak di Jawa Barat, Kawas Kabupaten Sukabumi, Turta Kabupaten Cirebon, KB Waraken, Mimiti, Ngagar. BMKG, OG Ngijir-Ngijir, Puncer Usum Halodo bakal kanan dina bulan Agustus 2018. Budi Hartati, Bandung TV